nya ah, mohon. Terus kopi gitu. Di cobiannya lah ah, atasna di kadekela tinggal tapi ada tos eta mah tos nya tos kolot terus mulai dipanen kieu we bentukna teh. Oh buleutnya nya peungkeur gitu. Mana mah? Uju naon ieu teh, Bu? Nyokeran cangkaleng. Tina naon ieu teh cangkaleng teh? Tina kawung. Oh, tina kawung. Pami prosesna naon amina teh? Pami eta cangkaleng. Oh, tina caruluk. Proses cangkaleng. Iya, hasilnya nanti di pasar kena kemana tak? Ke pasar, A. Oh, ke pasar. Tidak mau ngomong. Pengawasan sekilo sabaraha? 10.000. 10.000? Tos bersih banyak? Mohon, bantuan kata. Paling sekali panen sok sabaraha ieu iya, produksi upami satangkal janten 2 kintal 2 kintal satangkal teh mohon mun saya kadang 3 kintal mun saya mah tina tangkal caruluk mohon tina kawung kawung mohon buahna namina caruluk ngitu kitu ai gula kawung sok ada mah. Oh, tara. Oh, tara gula kawung. Oh, kunu sanes eta. Oh, kunu sanes.
Jadi beli aya nu peryogi cangkaleng, banyak tah peryogi kolang-kaling biasa order. Nomor HP-na A Manawi A. 082. Mohon. 311. Mohon. 6272. 6272. 836. 836. Sarang Kang saha? Nandang. Oh, Kang Nandang. Siap. Rujak curuluk gitu. Cangkaleng. Rujak cangkaleng. Cangkaleng. Nya mohon terus kopi cobiannya lah atahna di hadekeula tinggal tapi ada tos etama tosnya tos kolot terus mulai dipanen iya weh oh bulatnya nya pengker gitu